Kabayan! Kabayan! Makas kabayan ka. Kabayan! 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 Eh, Jan! Kuma cager? Cager, Rama. Rek naon ka dia? Alok ini, gering. Oh, hampur aturnya orang tapal, biasa di sawah wae. Oh, tenang naon. Hayo atur kurang nanti. Tapi ini saha? Satuan orang di kota. Oh, kabayan? Aryo. Ayo tuh rek kurang nanti. Ayo. Pademelan di kota nih. Ternyata nanaon jatan ini membantu kumpul. Sing enggal damang nih. Ieu mah tos mal lami deui. Mal lami naon? Ai mane bae? Kumaha maning mah? Eh, mal lami deui cageur. Ah, sugan teh ngadoakeun dina urang innalillahi maneh kumaha. Eh, lain kitu. Tos nyani di pariosna ulah hilap yeuh landrona. Nyanyi ngomong, Bu Dokter. Tenang, Bu Dokter. Nungunnya jang abai, terus ngelomo ke dia. Jang abai, hari iya saha. Eh, hari ini, iya teh insun ini si Pajar. Oh, iya. Ingat ayah nama nu mana teh. Eh, hari eta nu make baju bodas saha. Baju bodas, nah, tada kasawah. Aduh, hapunten Bu Dokter, maklum pikun tak sepuh. Muhun, tenang naon. Mereka mana nih? Cari cingwai ari marane mau tarawih, ha? Emang puasa malam ikene nih. Eh, iya gitu incun ini mah. Da, incun ini mah kasep. Tos-tos nih, calik-calik. Cicing. Kau Fajar, iya nyingina ulah hilapnya diemutan obatna dieut tilu kali sadinten saatos nituangnya. Mohon, tenang berat ya. Mohon. Oh, iya. Ya, nepi ka iraha di lembur. Urang mah nepi nini urang cager lah. Saha anu rek dikubur? Eh, sanes dikubur nih. Di lembur. Ya iya di lembur. Ya, lembur nih. Sanes kubur, sanes. Cicing maneng, nini maker ngomong jengdang abai. Terus nih, ayo mah orang mam weh. Mambung apa? Eh, kes antosna orang mam permen, amis. Ayo, atau hari amis meresap. Ayo tuh. Ayo nih, aduh. Aduh, oh. Enemy in range. And you are too. One shot. One kill. You have slain an enemy! Come a little closer. Remember to tell my little brother. Shoot. It's dinner time. Come a little closer. First blood.
Kang Aya, datang apa yang bisa saya pisan? Meser di mana? Maju bos itu ya. Itu ditanya katanya. Iya. Di mana? Aduh. Oh, handphone. Beli di toko lah. Oh, material. Aduh, nggak keluar lah. Mas, adalah material. Kemarin apa? Nip. Kita keluar. Jadi, itu ayah bu dokter mental terus. Ini orang way itu sama bu dokter. Aduh Nini, calik naulak itu bisi gebis. Kuma urang way cicing saha si maneh teh so akrab pisan. Apa nan abi teh incu Nini? Lain. Itu incunya di mana kan? Mau tetap tembak mau. Oh, cukup. Oh, aduh. Kalah. Bantuan loh ya. Mungkin si Kabayan, ayah nama. Kalah. Tadi ini, tadi lebat. Lilis, kemana koper ini? Bang, cuk, balik tuh cuk, balik tuh nggak? Oh, kalau bok mana mau baik? Oh, itu mau? Kang, mau tahu mau? Kang, ih, akang mah, ayo mah, tos Robi. Cup, ngebom di mana? Ngebom? Hah? Iya bom, musuh ngebom. Oh, ayo, aduh ah. Limun, bantuan ini. Assalamualaikum. Bunten. Borokong. Eh, ayah abah. Waalaikumsalam, bah. Eh, Bang Jono, oke? Okay? Main naon, Bah? Main ningali munding Abah tuh. Aduh, Bah, Abah ge apa? Kan abi teh tos tara di kebon di sawah. Si Magrib ge tara amang deui jeung abi, Bah. Geus lah Abah rek neangan si Magrib deui. Bang Jon. Eh, eta sape urang, guys? Ayo. Bye. Ini orang teh. Henteu euy, emang nini maneh ka mana? Leungit, tadi teh orang teh teh cai.
aya kene pas urang keluar ti cai geus eueuh leungit aneh urang mah urang mah ayo nih heran urang mah tadi lo banu nanya leungit nanya teh ka urang di ka urang deui maanya bareng jeung munding si Abah si Magrib leungitna bisa teh ah sama kemana wae ngomong teh bae eh lain kitu tadi ge si Abah ka dieu nanyakeun munding leungit urang ge apal nini mana masuk cicing di imah sugan wae aya nu ngajak nyate bareng di lembur sabelah coba jangan ka ditu tanya aja tuh bae ayo ayo juga tuh urang ngan jangan heula mun bae ah jadi tuh paruguh kieu urang keur peperangan baru tak teh cucuk tamu cucuk tamak tamak cucuk tamu su euy urang lapar euy meuli di mana jeung sangu pulen mangeuna eh tamu cucuk ah urangnya di modar si cucuk mah Kopi apa? Enggak. Nunggu. Kami sama dah. IC itu ke mana? Ah, paling ge ka saung kasih kabayan. Tuman. Paling ge muakeun wae dahareun ka kabayan. Tah, itu. Sambu, Abah. Itu geus si kabayan. Kenaon kabayan teh? Ayeuna mah si kabayan jadi robah si ganu teh nya ka Iteung. Iteung mah jadi mikir-mikir deui rek kawin jeung kabayan teh. Robah kumaha? Ayeuna mah jadi pemalesan, nyetara ka sawah. Tara ka kebon, munding Abah leungit oge. Si kabayan mah teu apal. Aduh. Jadi kaingetan munding Abah si Magrib ka mana nya leungitna? Sieun aya nu nyate. Muhun Abah, carekan atuh si kabayan teh. Ayeuna mah diajak ngobrol ku Iteung ge. Tara nyambung, HP deui, HP deui, HP deui. Tah, kacacanda ku orang kota. Jadi teu nya asa Iteung. Wah, urang jadi jago kieu maena euy. Tapi baru dah kemarana nya, ieu rek mabar teh jadi-jadi. Baelah mencurangan weh. Ah, gampang kieu maksudna euy. Eh, baru dah. Kira ka dieuna. Hayo atuh mabar-mabar. Urang ka tadi main sorangan wae euy ieu mah. Hayo atau mabar, ya orang terame kieu mun sorangan wae mah. Jar. Nah, mana jadi kitu, Jar? Dokter,
Abah, ambu, atuh abah, tolongan, nita, tolong atuh ya kau, itu baru udah kena aja di kara itu, abah, ambu, atuh abah, nita. Kabayan jajabkan ka bumi ni. Kabayan hayu mada-mada. Kabayan hayu mada-mada. Tadi anu nyebabkan orang mimpi si gata di teh, oi. Jual sekuain di teh, oi. Hah, orang buka cara ya. Meh baru dak te mimpi goreng si gak orang bie. Gara-gara game entah. Wah, iya bahaya, oi. Kumaha bang dak mana mungkin. Kabayan hayu urang mabar mabar mabar. Kabayan. Rasa ku naon? Urang mabar mabar mabar. Kabayan hayu urang mabar mabar mabar. Kabayan hayu urang mabar mabar mabar. Kabayan hayu urang mabar. Kabayan hayu urang mabar mabar mabar. Kabayan hayu urang mabar mabar mabar. Kasurupan, kasurupan. Mana si kabayan kasurupan? Pasti ingat tu. Oh, tadi orang di mana sah? Tinggal di baju. Ayo, kira orang tempat kayak mana? Ayo. Eh, kalau cucu, cucu. Ayo. Kemana ya teh? Nengal dukun kemana? Tuh, dukun. Oh, dukun. Dukun. Oh, dukun.
Kabayan teh udur. Oh, udur. Nuhun Bu Dokter. Hayu atuh Bu Dokter, ku iteung jajapkeun ka bumi na Kang Kabayan. Nuhun, mangga hayu. Abah amu, hayu gini bade ngiring. Mohon Bu Dokter, hawatos kumaonan. Oh, nuhun atuh hayu urang parios Kang Kabayan. Hayu, Dokter. Kapunten ya Bu Dokter, bari ngarepotkeun. Tenan naon, ieu mah tos jadi padamelan abdi. Hayu atuh. Yuk, mangga. Hayu atuh Bu Dokter, ambu, abah. Ayo berteriak, ayo tamu gening. Aduh, ini iya deh wae. Nini sahaja teh? Rios, ambu, abah, kita nini nasi pajar. Oh, nini nasi pajar ya teh? Iya, ma'am, urap. Sanes ini. Sanes? Sanes. Ayo atuh, kita ngejapkan ke bumi nini. Ayo atuh, Bu Dokter. Mangga. Ambu, abah. Mangga jam, neng. Hati-hati nih. Thank you.
Bro Koko. Kabayan. Koko. Bro Koko. Ayahnya itu. Nah, apa non? Akan itu nuju udur. Lain gitu. Ayo atuh kalau betul aku akan jelaskan di lebet. Bah. Ambu. Bohong sih. Bu dokter oge. Muhun Kang Kabayan. Mangga kalau betul atuh. Bah. Ambu. Nita. Saleresna abdi teh bobodoan udur. Kusabab hayang ada mangkeun barudak anu kacanduan game online. Sugan weh pas abdi geus bobodoan ieu teh barudak jadi liren main game online deui. Abah, ambu, nyeuteun hampura Kang Kabayan nya. Ayeuna mah akang tobat moal nyaoh HP, moal main game online deui. Ayeuna mah urang ecal HP-na peserkeun deui munding. Jadi ingat si Maghrib ka mana nya ayeuna? Nah syukur atuh hari tobat mah, kade ulah siga kitu deui. Mun siga kitu deui mah ngaranana lain tobat. Tinggalikeun we ku ambu mah mun kitu deui. Mohon ambu, punten ambu. Ya. Tah tulang Kang, ulah sakali-kali deui nya, nyiteung teh nya ah. Iya nyiteung, pampura akang nya, akang ge nya ah. Kuntunya Bu Dokter, sanes maksud abdi ngabubura Bu Dokter, abdi teh aya maksudnya eta nyageurkeun babaturan anu kecanduan game online. Wios, tenang naon Kang Kabayan, saya atuh gaduh pamaksadan siga kitu. Mohon atuh Bu Dokter. Aya tamu geuni. Astagfirullahaladzim, nini iya deui wae. Tuh mah. Sanes, ieu mah imah abdi nih. Sakedapnya abdi bade ngajajab Nini si Pajar lah. Hayu nih. Hayu jang mangga kasadayana. Seekor kerbau liar menghancurkan sebuah pemukiman penduduk di Desa Seke Panjang, Cicadas. Dilaporkan hingga saat ini banyak korban berjatuhan.
Si Magrib. Sekitar 10 orang warga terluka ringan dan satu orang playboy terluka parah setelah diseruduk dari belakang oleh kerbau liar tersebut. Sampai saat ini, belum ada yang mampu menghentikan kerbau liar yang mengamuk tersebut. Menteri Pertahanan, Kepala Dinas Peternakan, TNI, Polri, dan Satpol PP sudah diturunkan ke lokasi kejadian. Bah, ya bah, istighfar bah, istighfar bah.